Matak teu saeutik kejadian kamari anu nyalon geuning heg eleh nah mah jeung stres dahaya ku sabab hayang nepi ka jual tanah dijual imah digadekeun akhirna ku pamajikan ditejeh maka teu saeutik tuluy we teu jadi di jalan pan make kolor sontong kaluhur baju partai coblos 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 ai pas urang deder miluan abdi ge coblos coblos ceuk nu boga warung teh aduh nu gelo aya duaan cing nyebut nu gelo apan itu teh cenah caleg teu tulus stres nama jeung stres tanah dijual sawah dijual ku pamajikan diteyeh jadi henteu tah kunaon mah jeung bingung bongan hayang matak jelema mah ulah hayang jeung ulah nolak mung sabab nu ngaran takdir moal bisa dihalangan ayeuna ibu jeung bapak lalajo kuring baju kieu calana kieu geus takdirna kudu jadi mubalik sa Jawa Barat ka kurilingan Pak aing ngaran takdirna mah cobaan kema RT make gamis ingangsar udeng sing badag eudek ibu nyebut ustad ka RT moal kumaha ceuk ibu aduh RT anyar tobat kunaon sabab takdir teu bisa dipungkir kulak canggem bagja diri kun payakun milik Allah Rabbul Alamin matak hirup tong sok nyanyahoanan kana takdir batur takdir urang ge barang karuha lamun bapak disebut bodoh ku batur ibu disebut bodoh ku batur tarimakeun da memang urang mah bodoh palebah mana bodona boro-boro mah poe isuk bahkan sajam ka hareup urang teu nyaho di naon-naon bener matak ceuk batu ya pengajian tapi bodoh anger tinggal ungeuk sumuhun ngan tanya itu eta kitu sugan maneh isuk apal naon kejadian ka maneh ceuk itu teu apal cas geuning sarua boloho jadi manusia mah cicing dina kabodohan Pak lamun bener orang pinter geus bisa noong karena urusan akhirat tapi nah kadang-kadang orang teu bisa noong karena urusan akhirat didinya orang tempatna kunaon nabi bet pinter lantaran nabi mah dididik nage ku Allah langsung kunaon orang bet bodoh orang manusia dosen manusia mata kieu we hasilna teh belegug tuh nabi mah pinter saking ku pinterna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nepi ka hartana beak melaan akhirat nepi na dakwahna 23 tahun nepi ka beak harta dipake melaan Islam kuring mah bodoh Pak nabi mah beak harta melaan Islam kuring mah sakapeungna hak tina melaan Islam jadi datang harta teu ngarti atuh ayeuna oge panceramah di dieu engke Pak Kades bakal ngudag punten cenah Pak Ustad ieu mah kagagelan heueuh dok ditambah ku Ustad heuh da butuh jadi lamun kitu lalakon urang mah cicing dina kabodohan matak lalakon ngaran hirup nu disebut silib bahasa kolot baheula tuh tempo luhureun panto aya sawen dijina tina harupa tojoskeun kana bawang beureum tutup ku jukut palias naon eta buka ku urang harupa tong getas harupateun mun ngomong tos sakama-kamo abong bibir teu dibengku abong letah tetulangan ulah aya ucapan nu nyigeung batur matak abdi ge ieu heudeuk mentah hampura da ieu teh sebenarnya mah baroga dosa abdi dosa ibu bapak dosa dosa kuring telat dosa ibu kukulunu lantaran kuring telat jadi duanana teh baroga dosa matak geus we urang istighfar nya ti mana heula atuh ustad teh oh itu da IPN teh da ieu teh jadwal pahili sebenarnya da dina agenda kuring teh aya jadwal di dieu asli tah dah hari teh ngebel teh ti dieu jeung ti ditu dina satu hari eta nu ngebel orang Majalengka matak blus Majalengka matak inget teh hiji matak pas tadi aya Sherlock 2 teh ngahuleng na ieu di mana urang nah mah jeung baluang apan loba teuing nu ngulumna di jangar kana sirahna kitu tah ti mana heula atuh ti Gonewa telus ka Majalengka di dinya tah Majalengka kota tuluy ka dieu ceuk ibu aduh cep ustad atuh tilu panggung moal teu untung dijawab ku kuring lain untung tapi rugi palebah mana rugina kuring di Gonewa teu tuang sabab ngahargaan Majalengka ge juk tanyakeun ka kadesna kuring teu dahar langsung belenyeng ka dieu di dieu ge pan can ditita dahar ujug tita ceramah heula tuh ngan untungna teh da panitia teh palalinter jeung ngalarti lamun ustad teh barang dahar teh langsung we dibahankeun teh teh jiga nama meureun tapi teu matak lalakon hirup mah kitu naon harupat ulah getas harupateun ngomong tong sakama-kama abung bibir ti dibengku abung letah teu tulangan ulah matak nyigeung batur ulah matak nganyerikeun batur naha Allah moal waka ngahampura dosa jelema samemeh eta jelema dihampura ku papada jelema nah hiji nilaina dua geuning make jeung bawang ai bawang teh sik-sik ku ibu kecelak-kecelak cai panon ibu kunaon cinta ibu make jeung ceurik
perih tah bawa kana alam hirup ucap tekad lampah perbuatan tong coba-coba nganyerikeun hate batur nah ragrag cai patakna nyeri ku panghinana urang maka cai mata nu muragna dianggap ka nyeri maka ka nyeri itu bakal murag ka awak urang sorangan